Sekali lagi Bapak-bapak, Ibu-ibu, teruslah semangat kita belajar ya, terutama di bulan Ramadan, karena bulan Ramadan membuka pikiran cakrawala keilmuan semakin luas, dan ini akan mempermudah hidup kita untuk selanjutnya. Itu mungkin bekal dari Ustaz ketika menghadapi bulan Ramadan ini. Bersih hati di antawisna di mana eta jelema teu era lamun diajar sakitu. Eta teh bagian tina bersih hati. Lamun jelema geus mung diajar, eta teh geus teu bersih hati. Bulan Ramadan akan kita lalui, dan insya Allah Bu, tidak ada perbedaan tahun sekarang. Bulan Ramadan tahun sekarang semuanya sama. Insya Allah tanggal hijrah adalah Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu para pemuda yang dirahmati Allah, Umar bin Khattab pernah menyampaikan dalam sebuah wawancara, kalau bahasa sekarang, bertemulah kalian dengan orang-orang soleh, bertemulah kalian dengan orang-orang baik, maka Allah akan bukakan 3 pintu. Yang pertama tuh tahu abwaabul rizki, namun orang tepang jeung jalmi bageun jeung jalmi soleh, ku Allah bakal dibukakeun panto rezeki nu kahiji. Kalau kita bertemu dengan orang jahat, tidak perlu bertemu karena mereka akan menemui kita. Tapi lamun urang rek tepangan soleh hese, sabab nu hes anu soleh mah siga loba tapi siga belut leueur nu soleh. Orang Arab dulu 3 hari 3 malam mau menemui Nabi, bukan untuk apa-apa, karena dia yakin bahwa ketika bertemu dengan Nabi akan dibukakan 3 pintu. Nah Ibu Bapak, kalau dibukakan pintu ngaranna panto rezeki, lamun penak jeung jalmi soleh mah dibukakan panto rezeki, penak jeung jalmi jahat mah mungkin loba milik ngan rezekina teu jadi. Urang mending keneh loba rezeki daripada loba milik. Sabab loba milik mah can tantu jadi rezeki. Coba deh ku ibu ku bapak tinggal. Sim kuring tadi di ngariung di dieu tos di sogokeun sagala. Da can jadi rezeki diararatep we. Dugi ka pakade soe bingung rek muang tinggalan teh da bener usah can. Sim kuring ge sabi naon artina tungtungna bapak ukur di palong teh usaha ya. Taetan disebut milik ngaranna. Kayak lamun tos dileut ku sim kuring ku sadayana taetan disebut rezeki. Jadi lamun boga mobil milik, lamun naik mobil rezeki sakitu we. Taeta mun nikmatna hirup teh di jami loba mobil tapi tara didiungkan teu naon. Tapi aya jami teu boga mobil tapi unggal poe 3 kali naik mobil. Isuk-isuk aila pada siang agia engke kasorenakeun Avanza nyeresa teh butas lintos mobilna ari pek teh ngagrep. Tah eta rezeki ngaran. Tah boating anu boga mobil nama nu ngarentalkeun nama manehna boating daek mobil ngapoe boating henteu. Eta harus dipahami. Sampai saya pernah bertemu dengan orang yang dia punya apa? Punya kontrakan sampai 103 kontrakannya, 103 kamar. Ari ngagolerna teh kitu we dina karpet gitu gular-gular. Tara dek di kamar teh. Bobona teh di mana we? Sababna ku Allah dibere penyakit. Penyakitna teh haridan teu bisa dibaju. Imah loba tapi tinggal di ku Allah dikersakeun kitu. Tah nu kieu teh disebutna milikna loba tapi rezekina saeutik. Cing ibu bapak naros mending loba milik mending loba rezeki.
tuh urang we ngaulang sabab dina pikiranana urang ngadoa Allahumma rzuqni tapi dina pikiranana Allahumma rzuqni nu dilapatkeun tapi anggar we di dieuna mah hayang boga ieu sok teu cobian Allahumma rzuqni tapi nu di dieuna hayang boga mobil Allahumma rzuqni tapi nu di dieuna hayang boga imah tah eta teh bentok begitu teh ngadoa teh lamun Allahumma rzuqni teu kudu eta urang lempeng we ya Allah mudah-mudahan nungsurkeun ka abdi rezeki walaupun dia tidak banyak ini. Nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tuftahu abwabul khair. Orang kalau bertemu dengan orang baik maka membukakan pintu kebaikan. Dibuka ku Allah pantok kebaikan. Dugikeun ka man salaka tariqan bihi ilman sahallallahu tariqan ila jannah. Taya teh mukakeun pantok ka hadaya. Mata geuningan saur Nabi lamun anjeun boga tanah nepikeun ka jelema teh sok leumpah ka tanah eta omat si tanah eta tong ditutup sabab buat teuing anjeun teh boga pahala teh dinu tanah eta ieu mah sakapeung sok kieu nya oh cenah jelema loba ngalaliwat ka dieu tutupan cenah teu jadi ditutupan teh kahadean padahal bukakeun we dugikeun ka lamun urang gaduh sumur sok loba jelema menta ka sumur eta ceuk Nabi bukakeun we bisi ku Allah disepot lawang caina sakapeun ku urang sumur teh ditutup ngarah teu loba batura anu menta cai ta eta nu kieu teh kudu teu kaharti tah hiji dua eta nya sok keneh heula ieu mana ngobrol we imah ngobrol lah tong ngaji da urang bojong soal harari ilmu atuh mah ngaji ku saducu ieu mah ngobrol we ngobrol sabab jamaah mah lamun bawa ngobrol sok ngaji sabab lamun bawa ngaji sok ngobrol tah ieu urang ngobrol we ngarah ngaji ya urang ngaji asok ngobrol teh musim kuring di kahartos nu katilu lamun jami penat jeung jami soleh saur Umar tutahu abwabul barokah dibukakeun panto barokah mah kieu we Anas bin Malik gadung korma buruk tah Anas mah korma buruk wae ditawar ku jami gitu. Ya Anas berapa kau akan jual kurma busukmu katanya. Kata Anas tidak akan aku jual, aku akan beli 10 kali lipat. Tah eta bakatinku jadi barokah Anas mah dagang korma atau korma buruk wae beukeun ka anu nawar. Urang mah sakapeung Pak dagang naon baru. Ya, tah bedana teh eta. Berarti aya barokah anu dicabut ku Allah. Subutul khairil ilahi bisyai begitu dicabut ku Allah kabarokahan ieu atos leungit moal aya nilai-nilai hirup. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau mengatakan kalau anda ingin tahu keberkahan hidup adalah apa ketika anda sakit lamun urang pa nyeri tuur kakara urang karasa boga tuur di mana geus nyeri tuur sok jedut tuur nyeri dulu ya Allah tah keur can nyeri tuur mah teu apal boga tuur urang teh Pak harap paroko we jami teh model urang nyeri waos punya apa urang gaduh waos di mana tos nyeri jedut waos nyeri aduh ya Allah kunaonnya buntu teh pancen buntu teh pasti teh geus rila tuh cenah buntu teh tapi nah urang tara ngobrol jeung waos tara sugan ngobrol jeung waosnya jantung nyeri kakara urang asa boga jantung pansaka nyeri kakara urang asa boga otak kenapa Quran surat Az-Zukhruf mengatakan ketika Allah mengatakan ataupun memberikan sesuatu kepada kalian maka rasa itulah akan membuat kita ingat bahwa kita dimiliki atau diberikan oleh Allah itu makanya tuh urang teh ingat kana awak teh kudu sagala karasa jami geus bulan golermu sagala karasa kakara we ya Allah sehatkeun abdi da keur sehat mah tara ngobrol mata Rasul ngajarkeun ka urang di mana aya nu nyeri ku urang kudu diobrololan bismillahi a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa aqwadiru tah ieu teh dina bahasa ayeuna mah disebut teh ngobrol jeung organ jadi jantung cabak jantung nasib Nabi berarti nu nyerina jantung wahai jantung terima kasih kau sudah menemui hidup atau menemani hidup saya 50 tahun aku bernapas di ataupun apa ditemani oleh dirimu sugan teh cenah teu bakal teu nyarangan sakaula makanya kita ngobrol dengan jantung paru-paru tinggal kamari ibu bapak 2 tahun kamari malahan kamari jadi dicabut ku Allah rasa ngajungkal kabehanana sadunya nya namanya ada ahli epidemiologi ngomong ada virus baru namanya Delcron itu dia virus dari Prancis yang akan menyebar kalau ada orang nanti ke Prancis namanya Delcron ini adalah virus perpaduan hasil pernikahan antara Delta dengan Omicron
Jadi Delta jeung Omicron kawin keluar virus nu anyar ngaranna Deltron. Dan ini kemungkinan katanya bulan April akan keluar. Urang doakeun we, mudah-mudahan perkawinan mereka sakinah mawaddah warahmah. Ya, kagok mah jeung virus mah. Tong ieu tong serius teuing. Aslina teh. Makanya setaros we kita coba. Di mana buat dibawa serius Bu, serius. Kalau dibawa tegang, kalau dibawa santai. Virus mah da kitu. Kenapa? Karena teorinya sudah ada di hadis, ya. Teorinya sudah ada di hadis. Kalau Anda bertemu dengan bakteri, maka bakteri itu akan menggerogoti kalau kita tegang. Tapi kalau dia itu akan mengelak apabila kita bikin santai. Saya belajar virus di Thailand, ya. Jadi virus mah gitu we, dibawa santai-santai, dibawa tegang-tegang, sok tinggal. Mata kamari nu cing jarul kal teh tararegang teh. Anu sarantai mah teh sugan kumaha? Jararagang. Ya, nu gelo teh di Malalaskan. Carantai we. Nu gelo sok ibu di masker teh dan teu malah teh di calana nu gelo. Ya, teh di calana coba lamun ayeuna ieu di masker ieu teh di lancingan terus virus asup cing lawangna ka mana? Makanya udah beres sekarang mah ulah jadi betul Bu, ieu teh sebetulna mah di bawah tegang sorangan. Di bawah tegang sorangan. Santai Bu, komo aya lebaran. Brek puasa tuh pikiran naon, penting mah jalan we. Kenapa? Karena sistemnya begitu. Makanya Rasul mengatakan dalam hadis la yabul lana fil ma'idain, tidak boleh orang kencing di air yang diam. Kenapa? Karena kalau kita kencing di air yang diam itu menguap bakteri. Mata jalmi mah tong cicing, lamun cicing babari asup penyakit. Sok itu liar ngaran. Lieureun virus di aduran acalan-acalan wae mah. Sok geura ibu pangajian isuk-isuk ngawas di masjid ieu, siang ka masjid ieu, sonten ka masjid ieu. Da lieureun virusna ge. Rek nepa jo geus ngagaclok nih ka dieu. Nya rek nepa geus ngagaclok ka dieu. Padahal ibu we ayeuna sok di masker. Da virusna ge lieureun sok ibu mah nya di masker dina beuheung. Coba di mana ada marina ge atuh standar WHO na ge no. Di mantak ceuk virus teh cing serius atuh erek moal di masker teh. Mantak virusna ge apa cing laleos we teh. Da di Malalas kira-kira teu paruh gua tuh. Mun moal punggung ini copokot teh sakalian atuh. Daripada nolol irungna hungkul kan. Tuh. Tah mantak ieu teh antibody nya teh Pak teh karaos teh juga naik antibody teh tah dia buka tinggal dan dia tidak apa? Karena apa? Karena yang paling pokok dia akan menggerogoti orang yang stres. Kalau dia stres dia menggerogoti dengan cepat. Makanya begitu diisolasi mandiri sendiri jol langsung drop. Sabab naon? Wah batur. Lebatkeun we ka ICU atas we bismika dan asli ya tah bismika we. Jadi kenapa? Karena begitu, kalau dia dibawa stres, dia akan semakin menggerogoti. Maaf ini kalau saya ngomong ini ya nggak apa-apa. Kenapa? Karena saya udah biasa dibully di media oleh apa? Oleh praktisi kesehatan. Karena selalu berbeda. Dulu saya pernah ngomong gini, usum nu maot ieu teh ceuk kolot kapungkur mah disebutnya subur tani. Lamun subur tani biasanya sok marek-rekan marana. Di mana we? Sabumi teh 3, 4. Dari mana? Dari orang tua dulu. Orang tua dulu kan ngomong begitu. Lamun loba nu maot di hiji lembur eta teh subur tanu. Biasana ieu teh 30 40 tahun dugi ka 100 tahun sakali. Tah gitu. Dan saya ngomong gini Bu Dewi, itu dibully di mana-mana. Praktisi kesehatan mengatakan, "Oh ini usaha lucu bahaya," katanya. Disebutnya trophidiol. Nah, padahal sok beda mau alami. Akhirnya apa? Betul Pak, 3 minggu udah beres. Karena emang begitu siklusnya. Bukan tidak percaya terhadap COVID-nya, tetapi apa? Tetapi emang siklus ini setiap 30 tahun, 40 tahun. Dan malah dalam hadis 100 tahun akan terjadi perputaran manusia. Sok tinggal dina hadis. Yubadilhu insan akhor. Per 100 tahun diganti jelema. Digantos jelema per 100 tahun teh itu jelema ku Allah teh. 100 tahun kapengker anu kapungkur tos ieu teh tos diaraya jalmina. Ayeuna teh urang ngalaman 100 tahun ayeuna. Engke 100 tahun kapengker, urang teh geus teu araya ieu teh. Tapi bakal aya dongeng nu anyar sakitu we. Duka naon dongeng nu anyar 100 tahun teh. Sok Bapak Bunten Ibu, yakin teh 100 tahun kapungkur kapengker kapayun araya keneh. Lah sok jawab tong ragu-ragu sieun sadia. Tinggal aina ngetak we ada 50 tahun tambah 100 kira-kira aya keneh moal. Tah sakitu we. Artinya apa? Kita harus siap itu. Harus siap. Karena rata-rata yang kemarin yang saya riset
Itu hampir semuanya dari mana? Dari ketakutan, dari stres. Penyakit mah aya di kapungkur gitu. Di zaman Nabi Lut we aya tuh, dugikeun kain aya. Zaman orang-orang zaman Nabi Lut itu kan penyakitnya sudah berat. Itu apa? Itu penyakit-penyakit yang berhubungan dengan alat kelamin, HIV. Itu sudah ada dari zaman Nabi Lut. Da ayeuna masih kitu-kitu keneh atuh. Ngan ayeuna mah kumargi ieu teh kondisi dan situasi yang emang dibikin orang itu menjadi apa? Menjadi tegang. Tos ayeuna masyarakat teh kumaha Allah we da urang geus yakin. Kenapa? Karena kita yakin ini Allah akan memperlihatkan yang terbaik bagi kita semuanya. Tinggal punya bakat tingku capek banyak di urang ya kejadian luar biasa. Cobinya hari dugikeun kaina Covid dipercaya. Sampai seperti ini pategangnya. Kamari leungit jelema. Dicadas pangeran. Ya, dipercaya geus kitu ge. Nepikeun ka ngaluarkeun. Padahal urang teh nu maot ribuan atuh. Jelema hiji geus nepikeun ka kaluar kabehanana. Nepikeun ka nu yang meyakini bahwa ini diteureuy ku non ku orang koneng. Jami nepikeun kan dia dipercaya. Ini kata Imam Ghazali sudah lelah pikiran, Pak. Kamari geranya aya pawang hujan, dan kahujanan. Tapi dipercaya dan dia pirah sekarang diundang di mana-mana. Begitu ditanya berapa engkau gaji, kata berapa engkau bayar untuk menahan hujan itu 105 juta itu. 105 juta dibayar itu. Anu mayarna saha Bu? Nu ngarti jelema S3. Sok tingali. Manehna teu tamat. Sakolana ge can tamat, mantak disebutna paranormal mah dukun orang pinter. Sabab nu datangna sarakola, manehna teu sakola. Ya, yang nu kieu wae inti dipercaya di urang teh. Ini artinya apa? Kata Imam Ghazali, kalau manusia sudah lelah berpikir, maka akan terjadi seperti ini. Nu kieu wae dipikeun ka dipercaya. Nah, ini bahan dari saya mudah-mudahan tah nu kieu teh Pak ku ngaji geura bakal kabongkar teh. Lamun teu ngaji mah urang mah biasa. Makanya Imam Syafi'i beliau mengatakan ada 4 fungsi orang belajar, ya. Ada 4 fungsi kita orang belajar. Tak acan urang meresan hate. Nya nu kahiji naon? Naksul jahli an nafs. Orang belajar bukan untuk pintar, tapi orang belajar untuk mengurangi ketidaktahuan. Lamun hoyong pinter malah gampil, lamun geus pinter bakal eureun diajar. Tapi kalau kita merasa bahwa ketika belajar mengurangi ketidaktahuan, maka dia itu akan belajar terus sampai kapanpun. Sok tinggal S1 diajar, S2 diajar, S3 diajar, S profesor diajar kene. Kenapa? Karena merasa ada sesuatu yang kurang. Tapi mun ngarasa dirina geus pinter, eureun diajar. Daerah atuh sobat. Kudu ngadengekeun mualimin, bari manehna doktor, daerah atuh Pak. Naon sabab ngerasa pinter. Tapi kalau dia merasa tidak ataupun bukan itu rasanya, saya yakin bakal nagog kieu nya gimanehna S3, nya gimanehna profesor. Walaupun yang menerangkannya adalah orang keluaran sanawiyah mualimin, bakal didengekeun. Kenapa? Karena kata Imam Syafi'i, belajar berfungsi untuk apa? Naksul jahli an-nafs, untuk mengurangi ketidaktahuan. Kurangan urang teh tadi nanti apa jadi apa sakitu. Makanya Allah ajarkan kepada Adam, wa 'allama Adamal asma'a kullaha, dikurangi terus ketidaktahuan itu. Sok Bu, ayeuna Bapak Ibu nganyangkolakeun budak hayang pintar hayang naon? Lain? Hayang naon? Da budak mah Bu tinggal disakolakeun teh lain kudu pinter, tapi ngurangan kabodohan. Pinter mah da geus aya turunanana tuh eta. Tekop budak ranking turun langsung dicarekan. Ari nu sakolana budak geura urang muliweuna. Sok ibu geura cek untung budak teu can ngarti. Jeung atuh mamah nu sakola da sarua da leuwih lieur buat ti urangnya. Tapi urang begitu sih gimana kamu ya? Cek itu karena mama suka ini belajar beli kenapa rankingnya turun teh. Tingali. Nah ieu pateh ka harti mah. Sabab budak sok kitu. Budak nu diajarna urang muliweuna. Jeung urang mikiran ranking budak nih. Karena teh lieur kana otak atuh Bu. Antepkeun bae dina budak eueuh rankingan gitu kudu jadi masalah. Berarti budak bisa milih rek ranking sabaraha we. Ya, karena kita memberikan sebuah apa? Sebuah kebebasan berpikir bagi anak. Tapi lamun budak udah gue, awas ya kalau tidak mencapai target, kamu begini, si budak tidak akan berhasil dalam kehidupannya. Tapi dia berhasil dalam akademisi, tapi dia tidak berhasil dalam attitude ataupun akhlaknya. Itu kuncinya. Makanya belajar minal mahdi ilal
Tah eta diajar mati dia Mahdi teh dia buta Mahdi teh tah dari mulai buayan sampai kapan sampai dia ilal lahdi. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ada 3 bayi, ada 3 yang tidak boleh dilepas dalam pangkuanmu karena ini adalah proses tentang tarbiyah. Yang pertama adalah anak yang lagi menyusui. Namun murang kali nuju diinenan teh yang dilepaskeun. Namun margina nuju diajar teh. Tamatkeun we Bu nuju diinenan mah di dieu. Biasana naon murang kali lamun ibu lamun nuju ngenenan aya tamu diecageun nya. Tah eta teh teu kenging saur Nabi. Anak lagi menyusui, simpan sampai dia. Sabab budak lamun nuju nen eta teh Bu nuju si asi teh nuju nyalur darah ka dieu tah. Si darah itu lagi nyalur sampai otaknya. Makanya ada sebuah riset kalau anak dia itu minum asinya sesuai itu akan menguatkan daya intelijensi dia. Makal menguatkan daya intelijensi dia. Jadi dia istilah tinggal. Kata kapungkur mah tinggal Pak. Nuju diangkat, nuju dipangkon kita. Ibu-ibu teh bari ngadoa. Neleng nenggung, geura gede, geura jangkung, geura sakola ka Bandung. Sok tinggal. Bandungan ayeuna barudak jararadi sakola ka Bandung. Jararadi di Mararani sakola malah anu teu balik deui. Nya, saya teh naon? Make rasa ieuna. Jadi mun keur ngenenan teh bari diusapan. Neleng nenggung, geura gede, geura jangkung, geura sakola ka Bandung. Tuh jararadi sabab naon? Sabab keur diajar didinya minal mahdi namina. Kartos Bu. Sok ku ibu cobian. Engke deui lamun ngais budak rada jauhan daripada nganalkeun beasiswa hese. Tos we eta. Neleng nenggung, geura gede, geura jangkung, geura sakola ka Mesir. Ya sudah, beda doa atuh. Margi naon? Margi ibu bapak teori dalam hukum itu adalah rasa dan pikiran. Teori dalam hukum itu begitu. Disebut teh zon. Matak sepuh kapungkur kieu nyebutkeun kieu. Jan lamun nyeun imah teh cing badag pantona, bisi loba budak mah loba rezeki. Tah eta teh jadi doa. Mata kapungkur mah kitu ngadamel imah teh baradag pantona teh bisi loba budak sabab loba budak loba rezeki. Makanya dulu anak-anak 18, 15 tinggal Pak paling sakedik sabaraha salapan budak teh tapi jararajang we sarole barageur jeung karijekian da eta sakalimatna banyak anak banyak rezeki. Bu tinggal kontennya budak 15, 18 sarole Pak datara miluan seminar parenting atuh indungna mah sugan aya miluan seminar anak dan teu tapi budak teh balalageun 15 teh ayeuna mah geura indungna miluan seminar kabehanana ari budak bararaung keneh karena kuncinya bukan di sana ya kuncinya bukan di sana. Ibu bapak punten ieu doa kolot mah hebat lamun nyeun imah cenah cing loba lawak cing loba liar ngarah naon ngarah sehat mata bumi teh kapungkur kapaluku kemudian kubilih liang mungkul teh sarehat hidupna Pak nya sabab lamun imah loba liar sok sehat sirkulasi udara itu akan bagus dan matahari akan masuk ke dalam rumah ta eta kolot kapungkur kitu. Ayeuna mah da imah teh di parang pekan atuh puguh we atuh puguh panyakit tungkul mata cing loba liar punten Pak lamun gaduh punten ieu bojo geulis pisan tapi eueuh liangan hoyong. Tah sakitu we ayeuna mah keur nyontohan gitu kan. Makanya enak orang-orang tua dulu itu doa hampir semua kata-katanya doa. Ya, cicing senang gering mah tong liar. Tuh tinggal. Cicing gering mah tong liar. Cicing di imah gering mah tong liar. Eta teh bahasa sepuh. Mata kamari di warang caricing di imah garing. Nya, pan kamari di warang caricing di bumi. Caricing diam di rumah semua. Tuh garing kabehanana. Eta teh doa sepuh. Sepuh maka pungkur gitu lamun gering tong liar cicing di imah mata begitu kita caricing akhirnya tidak lama sadayana Pak. Faktor utama di sini minal mahdi dia berdoa dia jadi apa jadi ilmu makanya belajar minal mahdi ilalahdi. Yang kedua ibu bapak yang kedua anak yang tidak boleh dilepas ketika kencing. Nah, lamun nuju kahampangan teh yang dilepaskeun. Naon sababna? Sabab bakal apet lamun budak sok kiih dina pangkonan budak. Mun urang kali hampangan dina pangkonan urang eta teh sok apet. Naon sababna budak sok kadang teu apet jeung bapa? Sabab lamun budak keur kahampangan sok diecakeun ku bapana teh da sieun naon da sieun kakiihan. Pada cing Nabi entong.
Murang kali nuju pipis mah di dieu tagenkeun Pak. Si budak teh kan teh bakal nyalur. Tinggal punten Bu. Lamun murang kali bade nuju ka hampakan sok ieu tah. Nya. Sok ngagrepek kitu tah nya eta teh naon? Margi syarafna ku Allah nuju diusikeun eta teh. Dan dia akan merasakan dia berada di pangkuan siapa. Kalau ternyata dia diam di pangkuan itu si budak sok apek ka maneh. Tah, itu ajaran Nabi itu. Makanya dunia parenting ini sebetulnya kalau menurut saya itu adalah dunia yang sebetulnya sudah diajarkan oleh Nabi. Sok eta we palakun tah budak di dieu. Wer budak kieu keun bae ka dieu bolokot tinggal di kumah beres sakitu ge. Patak tong aneh ayeuna budak dipalemper. Leres. Eta teh bakal jadi hukum alam. Urang ge di mana geus kolot dipemper ku budak sakitu. Eta mah da hukum alam atuh. Payahna ke ibu geus kakolotnakeun, bapak kakolotnakeun bakal dipamper ku budak urang. Naon sababna? Da budak urang ge dipamper. Padahal ini teori ke orang tua dulu. Mereka tidak pernah melepaskan anak ketika kencing. Dieu we nagen Bu. Nepikeun ka mendingeun sanahaneut. Teh budak teh nyalur hatena eta teh. Nyambung pikiranana. Dan itu ada hadisnya itu. Jangan lepaskan anak dari mulai atau ketika dia kencing di pangkuanmu. Ini disebut minal mahdi ngaranna. Tuh Pak, 2 Ustaz abdi menuju ngalahun pun lanceuk sana bapana dilahun doler di dia kumaha eueuh hadisna eta mah. Ari bapana mah kumaha ibu we eta mah nya. Rek dietsageun rek ditagenkeun. Dan aya hadisna mah eta, made murang kali ku dialungkeun sok rada seuri budak mah. Orok Pak diatur murang kali dialungkeun da seuri budak mah tuh. Alungkeun hehehe, alungkeun hehe sok naon sababna seuri. Tah jawab Pak. Ilmu eta teh. Kenapa anak dilempar ayahnya dia tertawa dan dia tidak pernah merasa takut? Kenapa? Nah itu, coba ayeuna alungkeun bapana seuri moal. Oh, da beda dina otakna tuh. Di otak anak, di otak bayi ketika dilemparkan oleh ayahnya, oleh siapapun, itu yang tergambar di sini apa? Dia yakin, dia percaya bahwa dia akan ditangkap oleh orang yang melemparkannya. Tapi lamun urang dialungkeun budak misalnya dewasa geus beda deui mikirna. Itulah teori parenting zaman dulu dan itu sudah terjadi dan ini merupakan bagian yang sebetulnya mempermudah hidup kita. Sok ibu cobiannya bisi ibu teu percanten atur budak nungutkeun ka hoyong urang. Da lieur atuh. Dek, kamu ya jam 5 ya bangun tidur. Setengah 6 ya nanti sarapan, mandi. Nanti jam 6 kamu makan ya sarapan. Setengah 7 berangkat sekolah. Nanti makan siang jam 12. Budak jam 10 lapar. Rek ngadaguan jam 12. Bunda aku lapar ike jam 12 dan can waktuna entong ceng Nabi ge gampang sakitu we makanlah pada waktu dia itu lapar. Udah usah udah kumaha cenah budak teh lapar wae kan bae jadi minum dahar. Da enteng atuh mah didik budak mah sakitu we. Nah urang sok atuh nanti makannya jam 12 ya. Tidur jam 9 budak kita sare jam 8 ada can tuluh. Ada yang tidur ya ini udah jam 9 kan aturannya tidur jam 9. Bunda aku belum ngantuk pokoknya mah sare atuh udah can tuluk sare pokoknya atuh dodar sampai jam 3:2an Pak di sare-sare. Nah ibu atuhkeun wios antep maka makanlah pada waktu lapar dan tidurlah pada waktu ngantuk. Begitu ini mempermudah pendidikan itu begitu. Yasiru wala tuasiru. Eta apa di dia teh? Pangkonan punya. Nu katilu naon? Nu katilu soal Nabi, jangan lepaskan anak ketika makan. Ya, hatta yalikoha uyul ikoha. Ida akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yalikoha uyul ikoha. Apabila Anda makan, jangan engkau kemudian apa? Dulu cuci tangan Anda sebelum kau jilatkan dan kau jilatkan. Eta teh ngadidik murang kali eta teh hadis eta teh. Makanya Imam Asy-Syaukani mengatakan hadis itu sebagai dunia parenting paling hebat. Pendidikan anak di sana. Budak lamun sok dibuapan ku urang sok apet sakitu we. Mata kapungkur masa dibuapan ku dibeuweung. Urang kali teh dibeuweung atuh pada kitu teh. Budak teh ararapet Pak atuh. Nya. Ieu mah cobian. Eta hadisna tos aya. Mudah jadi Pak digali tara anu ngalawan budak dibeuweung ku. Tara aya ngalawan ka indungna popolotot ka indungna tah naon sababna da tuangna jadi beuweung atuh nya ayeuna mah boro-boro budak ditawaran dibeuweung daekeun mah
Ada yang dibawa dia makan sama mana? Wah, nggak mau tuh, budak ayeuna mah. Apa yang menyebabkan? Padahal maaf ibu, orang tua dulu itu tidak pernah ada odol, teu aya sikat gigi, ieu lagi kunaon tah ku tepes. Tapi budak teh saroleh balaheun, teu ngarasa nujit lamun tuang ke hidungna dikitu teh. Naon margina? Nah itu. Ya. Tah hadis eta teh nerangkeun ka urang, lamun teu dibeubeung di kumaha? Diuapan. Teu kan diuapan kieu Bu, yal ikoha aw yul ikoha. Teu, kartos ayeuna mah sanes dikieuan. Urang dikisado tuh ngalenetan kitu nu daekeun, kieu tah yal ikoha. Tep eta. Jadi si anak makan kita makan satu kali masuk nih ke mulut, nanti kita masukin lagi ke mulut anak. Jadi itu sakali ewan yal ikoha kadir yul ikoha kaditu nya. Naon margina? Margina dia ya enzim ini yang akan membuat anak menimbulkan rasa kasih sayang yang kuat ketika keluar dari mulut ibu dan bapak. Lamun teu wantun kitu tinggal kapungkur mah di kieu tuang apa teu sangu teh dikeupel nya. Udah teh ceurik kepeulkeun samentara make uyah dan geus asin ieu ge. Tara diuyahan da asin. Sakampeung ngapan ngetes anog hayam ge nya. Dina anog hayam teh kan dicolok Bu, ke hayam teh atuh colok gitu. Oh ieu nogan. Eta teh poho budak ceurik geuwat nyawak sangu. Digieu-gieu budak ge sarehat teh ayeuna naon. Tah eta makanya ini yang disebut tradisional parenting sebetulnya. Dan itu membuat apa sih anak jadi apes. Dan sekarang ibu bapak muncul sebuah buku ditulis oleh seorang profesor di Jepang, judulnya The Miracle of Enzyme. Buku ini terbit itu ternyata menerangkan enzim yang paling bagus adanya di air liur, dan air liur apabila dikeluarkan dengan rasa cinta, dan ini terbukti. Matak dibeuweung teh jadi apes. Sebab air liur bercampur itu ternyata enzim yang terbaik. Itu yang meneliti siapa? Orang kafir. Nu naliti orang kafir geus dipraktekeun ku orang Indonesia mah kapungkur. Nu naliti orang kafir, Nabi sudah lebih dulu mempraktekkan seperti itu. Makanya Bu, Siti Aisyah pernah berdoa kepada Allah. Ada 3 doa Siti Aisyah yang ternyata doa ini diijabah oleh Allah tanpa sepengetahuan istri-istri Nabi yang lainnya. Karena kan istri Nabi 9, Pak. Terus sadayana istri Nabi ngadoa eta. Apa doa Siti Aisyah? Beliau berdoa begini, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, wafatkan Rasul di kamarku, dan Rasul persis meninggal di Raudhah. Kalau sekarang Raudhah itu kamar Siti Aisyah, karena permintaan Siti Aisyah. Yang kedua, wafatkan Nabi di pangkuanku. Rasulullah meninggal di pangkuan Siti Aisyah. Bagi Rasul badi nantunkeunana nuju aya di Siti Aisyah. Padahal istri-istri Nabi juga mau kalau Rasul meninggal di kamarnya, tapi ternyata tidak. Rasul meninggal di Siti Aisyah, persis di pangkuannya. Dan doa yang ketiga adalah apa? Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Rasulullah ngantunkeun keluar air liur ini disedot di Siti Aisyah. Dan ini tanpa sepengetahuan siapapun, kecuali ketika beliau menyampaikan setelah Rasul tidak ada. Kan Rasul kepupus hadir bodas. Di hadis Bukhari kan air liur Nabi keluar ketika meninggal dunia, dan itu persis disedot di Siti Aisyah. Dan inilah yang disebut dengan the miracle of enzyme. Dan Siti Aisyah sampai meninggal dunia, beliau tidak sakit, beliau meninggal dibunuh oleh Yahudi. Tah tidi, jadi mun kaluar ticaroge lamun ngupuk ngantunkeun. Eta ge kudu aya rasa cinta. Nyedotna. Ulah jadi ribet nyedotna. Jeung eta kana bisa dipraktekkeun ku ibu keur bobo ayeuna. Bangsul mulih di dia caroge nuju bobo cek ustad tadi mun kaluar sedot beda deui. Anu keur sare mah lain enzim eta mah jigong. Ieu mah enzim mah kaluar teh tidinya, dan itu disedot dengan rasa cinta. Jadi nu pokona mah enzim mah rasa cinta, Pak. Enzim mah cinta. Sanesna naon? Makanya di antara orang sehat itu apabila enzimnya aktif, dan enzim itu adalah apa? Hormon ataupun apa? Semacam zat kimia yang dikeluarkan dari orang yang menimbulkan rasa cinta. Model kieu Pak, model urang geus resep kana pangajian, eta teh sehat. Tapi lamun ngajina dipaksa moal sehat sakitu. Saha cobian.
ada sehat teh geus bunga we lamun ngaji teh eta teh sehat bae. Kenapa? Karena enzim aktif. Tapi lamun ngajina dipaksa moal model salat teh budak nya murang kali nah sok rudet di bawah salat da enzimna can aktif. Tapi kalau dia sudah ngerti kenapa salat dan nya tolabul ilmi ge pada syariat atuh nah margi enzim aktif apabila apa? Ada rasa cinta. Makanya rumah tangga yang penuh cinta itu akan kelihatan sehat. Tapi rumah tangga yang sudah tidak ada cinta itu akan kelihatan seperti sakit. Saking nya ibu mun aya bogoh keneh ka bapak eta teh enak nanaon bapak ge sabi tapi leungit we eta darudat leungit teh darudat nya da eta kuncina mah di dinya mun geus leungit rasa cinta rudat sakitu we tapi lamun aya rasa cinta ge mah jadi masalah enak we nanaon teh pan keur bobogohan arena nya keur bobogohan pan arena ditajong wae digandung nya nepikeun ka urang tuah ulah usaha naon margina aya cinta. Begitu rumah tangga cinta nu eta leungit bakal beda masalahnya. Ini namanya enzim Pak. Enzim luar biasa. Makanya ataupun di rata-rata orang-orang yang punya kanker itu dia harus menumbuhkan rasa cinta. Seperti kita. Hah? Seperti Bu, seperti Bu. Tilu itu 4, itu 5 kan wios bebasnya nu penting mah happy well ibu ayat tilu minal mahdi ilal lahdi. Jadi pertama belajar buat apa? Kita belajar buat apa? Mengurangi kebodohan, begitu aja, bukan untuk pintar. Tuh kan ayeuna namahan eta minal mahdi ilal nu kadituna ilal lahdi. Ilalahdi teh kumaha? Dugikeun kalian liang lahat. Kade diajar kene di liang lahat ge. Orang kalau di liang lahat itu masih belajar. Kenapa? Kalau dia tidak belajar maka dia tidak akan tahu. Begitu dia masuk ke liang kubur masih diajar. Idza wudi al-mayyitu ala qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu fajaa malakani fayaqudanihi fayasqulani. Maka ketika mayit dimasukkan ke liang kubur, ditutup ayeuna ku taneuh, kemudian pergi orang yang mengantarkan jenazahnya itu, lalu datang dua malaikat itu mendudukkan mayit dan dia bertanya, awas, fayasqalani teh ada soal jawab, artinya masih proses belajar. Naon dia jawabanana rek ditaros ku malaikat gampil ustaz abdi mah tos lancar rage man robuka hiji man nabiyuka dua ma kitabuka tilu apa siapa Tuhanmu Allah siapa nabimu Muhammad apa kitabmu Al-Qur'an lancar Pak beres sakitu nya rek ngadaguan dina ibu urang mah geus lancar atuh mun bener eta pertanyaanana. Pertanyaannya adalah betulkah itu? Ya. Betulkah itu? Ya. So eta Bu. Sakali deui. Man rabbuka siapa Tuhanmu? Man nabiyuka siapa nabimu? Ma kitabuka apa kitabmu? Beresnya punya Pak, beresnya lancar. So kan tunaun ayeuna lah urang kira-kira geus yakin eta mata hebat Nabi minal mahdi ilal lahdi. Artinya apa? Di liang lahat pun kita masih dalam proses belajar dan kita akan tahu bagaimana proses belajarnya. Dan ini terjadi begitu lebat mayit. Dina hadis Bukhari pertanyaan bukan itu. Dalam hadis Bukhari pertanyaannya malaikat adalah apa? Ketika si mayit didudukkan, maka pertanyaannya, hal kunta tadri bihadar rajul, siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ternyata mayit ditanya, ternyata lain tadi pertanyaanana, hal kunta tadri bihadar rajul, saha laki di pinggireun anjeun. Cing, reka mana Bapak lupa? Cuk Ustaz man buka. Hanas abdi persiapan di dieu. Ada penting di ditu teu kaluar atuh ulah eureun diajar teh atuh. Da baheula atuh diajar dengan sakitu. Akhirnya apa yang terjadi? Ya begitu.
Akhirnya manro buka mendingan teu aya, Bu. Mana biuka cuma lamun teu aya. Tapi ternyata ditanya, hal kunta tadri bihadar rajul. Nabi Muhammad sudah ada di pinggir mayit dan beliau tidak berbicara sedikit pun kecuali beliau akan mendengar jawaban dari orang-orang yang ditanya itu. Fa'amal mu'minuna fa yaqulu hadda Rasulullah. Adapun orang mukmin dia akan menjawab, ini adalah Rasulullah. Beres gitu. Walaupun dia tidak bertemu dengan Nabi, tidak pernah dia itu langsung berdialog dengan Nabi, tetapi dia beriman kepada Nabi, beriman kepada Allah, beriman kepada kita. Beres jawabannya eta. Pa'amal munafiqun wal murtabu. Adapun orang munafik dan orang yang ragu-ragu terhadap ajaran yang tiga tadi, maka dia tidak bisa menjawab pertanyaan siapa yang laki-laki yang ada di pinggirnya. Akhirnya pada roban sadidatan min hadid, ditenggel ku gegendir sampai terdengar keluar. Itu Pak, ini namanya minal mahdi ilal lahadi. Toh sakitu we heula nya. Tah eta fungsi diajar saur Imam Asy-Syafi'i, belajar berfungsi untuk mengurangi ketidaktahuan. Boleh ya nama? Nirangannya. Nirangan ada apa teh namanya? Jadi ada apa saeutik? Nya, disimpulkeun ge sabi. Ibu kieu we Pak teorina. Guru jeung murid teh beda saeutik, beda sapeuting. Guru mah macana peuting ieu dibejakeun isu sakitu. Tah anu dibejakeun ayeuna teh peuting kamari macana teh sakitu we. Ya, mata da teh aya nu pinter, padina diajar teh aya. Lamun aya ustad lain pinter teh. Lamun aya mustami buatin anu pinter. Kenapa? Karena prinsipnya cuma beda sedikit sebetulnya. Antara orang yang belajar dengan orang yang mengajar itu cuma beda sedikit. Makanya disinilah fungsinya kata Imam Syafi'i kenapa orang harus belajar, mengurangi ketidaktahuan. Hiji eta, dua tuh tos beres tinggal jam 8 ya beres. Tong lami-lami teuing. Ya. Dua, ilmu buat apa? Belajar buat apa? Naksul jahli anda pesir, agar nanti orang rata punya ilmu yang sama. Makanya dalam Bukhari dikatakan yang hadir boleh menyampaikan kepada yang tidak hadir, boleh kan? Asal udah mereka harti. Nu bieu diajarkeun ku ustaz teh bisa anu nanya ke. Depe usah lucu ranggeun duka abdi gini teh asa teu arasuk. Erek nyebarkeun kumaha urang wae bieu teu kaharti ibu. Nya, ibu akhirnya mah usah lucu ranggeun duh kas nabi David teh asa kumaha asa kasilep abi geus. Da ustaz teh jual koneng jual hideung ustaz. Atuh eta mah atuh salah doa atuh mimpi mah tadina wajib di ilman jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Nya puguhan ustaz teh ngaleungitnya. Boro-boro materi ustaz teh leungit. Jangan aneh Pak. Kalau Anda kelihatan getol ngaji hiji waktu bakal nanya ka urang sok sakit we Pak. Eta mah hukum alam. Nah si ibu eta digetol naosna abdi rek naos gitu. Hukum alam eta mah. Naon margina? Karena fungsi belajar buat apa? Agar orang yang tidak tahu ikut tahu. Terangkeun ku urang tong disumput. Dupin me ustaz terangkeunna moal lebar. Mata indit sia. Oh urang teh google kitu. Ini gaji sia. Tong aya di abdi wae. Pasikeun. Ibu bisi caroge teh ka dieu padahal aja Persib dieu nya. Bejaan. Ya, bapak ayeuna ibu bisi di tekan dia beli aya halangan wartosan naon sababna ilmu mah tong disumputkeun. Kenapa? Ngarah engke jadi ilmu yuntafa'u bih. Tong disumput. 3 hari yang lalu saya belajar dari Malaysia. Itu pakai Zoom. Dari seorang profesor dia mengatakan ahli herbal bahwa booster yang paling hebat itu adalah apa? Tidur yang nyenyak. Ini profesor yang ngomong Pak. Jadi booster teh anu paling hebat mah tidur ya nyenyak. Itu booster. Jadi engke mun mudik kedah disuntik booster sarare eta teh booster. Itu booster betul. Kenapa? Karena orang kalau disuntik vaksin tidak tidur bagus itu jelek, antibodinya lemah. Karena antibodi yang paling bagus adalah apa? Tidur yang nyenyak. Cok tinggal anu bobonan tibra sok seger. Nya, seger anu bobonan tibra. Dan itu booster. Gitu, makanya nggak apa-apa kita. Kalaupun ibu nanti poho kaliwat, bapak bisi kaliwat divaksin, bawa cing tidak. So, mata Ashabul Kahfi tidur 309 tahun, begitu bangun sadar, naon margina booster. Ya, sakit itu enteng, atuh enteng sakit itu. Soalnya bisi ibu di dia yang tadi vaksin
margi mungkin ada gejala apapun, tidur aja jangan nyaku. Itu lebih dari itu bostar itu. Ini yang ngomong profesor. Kenapa? Karena orang kalau tidurnya bagus, tidak perlu panjang, tidak perlu lama. Yang penting bagus, itu memperbaiki sel. Dan itu antibodinya naik 4 kali lipat. Kalau antibodi naik 4 kali lipat, itu aja bostar gitu. Ya, coba barobo we. Tak lamun keur nerangkeun ustad dulu tong dipaksa. Tong hayang molotot melong ustad. Itu bismika we Allahumma ahya wa. Mungkin beres pengajian kan segernya alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Nah gitu. Mata lamun pengajian berat eta teh mun bubar jo beres teh ngabaras sok. Naon sababna? Da lapar apa ari bobot ti berapa tuh? Lalawora tuh. Nah ini makanya bapak-bapak lamun jumahan teh ku ibu. Bisi ibu teu percaya bapak-bapak jumahan. Eta teh rata-rata Pak. Tali brad. Tah eta teh boster eta teh. Ya, eta mata ke. Kemudian yang kedua, kalau buah yang booster itu satu buah naga, 2 apel, yang ketiga pepaya, itu booster semua. Kalau itu di jus ketika sahur, itu katanya kuat, antibodi bakal bagus. Jadi itu diminum pakai madu sebelum sahur, setelah sahur nanti. Jadi nanti itu booster paling bagus. Buah naga, pepaya, sama apel. Obat kan dia menuju sahur. Nah, gitunya. Jadi ibu kudu teori ting medis ting. Buka yang bagus itu adalah yang manis. Beuteung Indonesia mah anger we bala-bala. Nya, bala-bala we eleh ku bala-bala mah kabeanan. Kenapa? Karena klasmen tetap paling tinggi bala-bala nomor 2 gegu nu katilu kurkuk banjur. Ya. Tetap kurang betul di Batur banyak kudu tuang ieu nu manis Indonesia mah biasa dapat tuangan na beda urang mah beda ieu mata kudu boro-boro nu kali itu urang insyaallah enggak ada masalah sebetulnya. Makanya ibu bapak bersyukur berada di Indonesia, seharusnya bersyukur. Dari orang yang kena Covid 5.960 itu yang sembuhnya 5.490. Itu artinya apa? Hampir 95% sembuh tanpa obat. Ya, kan seluruh darah kan eta. Dan ngantunkeun mah sakedik. Ya, urang tinggal ayeuna mah alhamdulillah. Makanya itu Bu, teori-teorinya seperti itu. Mata nu kadua ilmu sampaikeun we. Entong lebar entong. Nya. Kasaha yang nyaros ka urang sok. Nu katilu. Buat apa kita belajar? Inkhifadul qaul an-nafs. Yang ketiga, untuk membuat hidup kita tidak terlalu cemas. Jadi lamun jelema diajar, Pak, kalau kita belajar itu akan semakin tenang. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Aneh ieu mah, ongko urang tok diajar tapi hirup teh beuki tarargan, beuki cara remas. Bu punten nyai. Kusim kuring kamari nepikeun ka bakat ingku tegang jam. Aya nu ngantri minyak sampai ti 9:30. Menang-menang minyak jam 9:30. Karena teh tegang hirup begitu teh. Tegang hirup eta teh. Hayang minyak nu 28.000. Ayeuna ngantrinya ti 9:30 geura coba ngabubur geus 2 mangkok. Nya. Da gampil atuh Pak teori da gampil du kieu mah. Teu kudu stres teuing teorina kieu. Walaupun ada orang yang menyarankan katanya sekarang udah musim di kuluban, sok we kuluban kumaha urang mah da beda deui. Ibu bukan begitu. Teorinya gampang. Umar atau Abdurrahman bin Auf ditanya, "Ya Abdurrahman bin Auf, kenapa kurma di Madinah susah dan harganya mahal?" Abdurrahman bin Auf menjawab dengan simpel, lihat di kebun, apabila masih menanam dan masih panen, berarti kurma itu banyak, tetapi mereka ditimbun oleh orang-orang yang dia ingin kaya dengan cara memiskinkan. Sakit itu ya jawaban Abdurrahman bin Auf. Ayeuna gampil nah minyak hese hirup kene, pabriknya masih kene muter teh. Kalau pabriknya masih hidup, masih ada yang memproduksi, berarti minyak banyak, tetapi ditimbun oleh orang yang dia ada kepentingan untuk membuat kaya dengan cara memiskinkan manusia. Kata Abdurrahman bin Auf, maka ini akan terjadi kezaliman, dan kezaliman ku Allah bakal dibantu. Atau sakit itu. Enteng sakit itu. Mata seueur ayeuna minyak ku jungkel, ngintun minyak ka mana jungkel, ala lancur, sakit we. Sabab naon? Da Allah Maha Adil. Matak ibu hirup Pak urang diajar
tong tegang entok santai we gitu sok ku bapak kamari leres nah panu palalinter loba nu taragak teh kamari teh nya dan nu baralat mah henteu atuh nu baralat mah ngadu leuwih tarana jadi tibalik kuduna diajar teh mawa tenang. Ini nggak bohong ini Pak, saya ditawari jam dari jamaah bakat punya Ustadz ini saya mau kasih jam ke Ustadz seberapa Mas? 68 juta. Entong cong mahal ting da sarua cing teh jam 8 ge. 100.000 jam 8 cing. Anu 68 juta jam 8 cing teh beda. Sugana atuh eta keur buka jeung ieu keur saur si beda teu. Samisna. Saya tanya, "Kenapa Pak Haji beda di pasien kuring?" Duka Ustaz, jadi si jam teh tiasa ngadeteksi penyakit. Jadi penyakit naon we katana katinggal di dia si jam teh. Jadi lamun kolesterol jadi sada si jam. Kolesterol aya. Lamun saturasi oksigen turun jadi sada itu. Tek gitu. Lamun ayeuna asam urat naik jadinya disada gitu. Jadi tiap penyakit naon we rek tuang ieu disada kolesterol jadi. Rek tuang ieu rek nuang sirup jo disada gula terjadi. Tapi kan tuntungna teh dahana teh haber we jeung bonteng. Naon sabab ieu disada wae. Ari Pak Haji nari pasieun ka abdi teh. Mun abdi geus nasa tenang hirup, komo abdi sih teh. Ge kabayang ku ibu gerak ngarek tuangna naon ya disada. Nepikeun ka sare teh tibra naon margina karena di sini jantung dia berdetak katanya. Kalau lebih dari sekian lagi tidur itu berarti apa? Ada gangguan di jantung. Halo ya Allah, ieu asaribu hirup make jam eta. Pangian dari dipikeun. Cek simpul teh tong ah moal sabuana. Ado nambahan masalah cek teh. Geus sakieu lah cek teh. Naon punya urang mah hirup gede sajalanan. Kolesterol teh disada. Urang mah nya asam urat teh disada. Naon diabetes teh disada. Jo ngagoler beres sakitu. Ya, daripada ini disada wae bari ka urang teh bisa naon nya. Sampai tua begitu mun. Saya enggak bisa makan goreng-gorengan Pak Ustaz. Karena kalau makan gorengan ini langsung bersuara tet. Aya riweuh atuh sing teh. Terus dahar naon atuh? Ya ini aja dikulub semua. Dikulub ini juga dipais katanya ini dikulub. Sariweuh sing teh gitunya. Pangian rek dibikeun jamna. Tak kusimkuling teh teu ditapi si jamna teh. Naon sababna? Nambahan penyakit. Nya di mahal dari atos. Namahan karudet dina dieu. Mata atos we kitu. Jadi kade nomor 3 jami diajar mah bakal leuwih nenangkeun pikiran. Jami ku ahli ilmu mah kudu tenang. Walladzi anjala sakinata. Beuki sakinah we hirupna teh. Naon sababna? Aya ilmu. Kartos rada ka gambar Bu. Kayak gitu. Kita kan ieu lagi cacan Ramadan gitu. Tapi tos jam 8 beres we teh. Ya. Sok sobi. Kan eta aya anu dongeng eta teh gini. Salakina S3, pamajikanna S3. Duanana eta rek sae parebut doa. Ceuk salakina teh, "Mah sohe mah ieu. Bismika Allahumma ahya wa ti Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi." Tah ceuk salakina teh, ceuk pamajikan lain nu sohe mah, "Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawadtu amri ilaika." Ini doa yang paling bagus pamutilu. Salaki pamajikan palinter duanana. Nepikeun ka rek sare parebut doa. Jam 2 can bisa sare da itu masih kena tegang. Masih tegang ngarebutkeun doa. Nu belet Bu tingali jam 7:30 geus sare da teh apa doana. Da teh apa doa jo sare we belet. Jadi kudu nanti nu leuwih tenang teh Pak nu pinter. Ieu mah jadi nu leuwih tenang teh nu barodo atuh ieu teh. Pan Imam Syafi'i orang pintar orang belajar semakin menenangkan. Inkhibadul khauf an-nafs mengurangi rasa kecemasan hidup. Kecemasan hidup berkurang. Ibu bapak hoyong uningan anu cara remas kamari saha anu ngalanarti. Nu ngalanarti nu cara remas teh. Cebrede ieu gebeg baju diraradan bila balik di mana wae. Bapak itu sina apa acupna sinanya keuman ku si Uya sina. Kan bapak namanya di luar keuman. Calana di keuman, baju di keuman. Salagina teh ngageulang we kieu. Geus atuh sakalian jeung bapak keuman. Coba eta teh bisa. Eta teh jalan pintar eta teh. Tinggal ibu bojona kopi gantungkeun di mana? Dina pager.
sabu gantungkeun dina pager pamajikanna teh nolol dina jendela ceuk salakina teh goodbye ibuna sarariun atuh loba kasih gabrung we atuh nyaho keur geuring ceuk nabi ge nu geuring motong ditinggal lamun jelema teu geuring ditinggalkeun ceuk nabi bakal lemah awakna jeung pikiranana nu geuring mah ceuk nabi keukepan deuh dipataringalkeun da loba kasieun aya mayit diantep atuh Pak usaha dia cenah teh ngibakan nah mun cenah da ieu tadi bade ngantungkeunna batu atuh nah atuh biasa we atuh nya tuh jari memeh mah ngeun pupus moal batu lamun keur maot batu kene berarti can maot atuh mun cenah deui baru batu keula cenah bade mangpupus jadi geus sadayana nyimpulkeun teh aduh ya Allah ibu dugikeun ka kitu cok kamari tinggali Pak Jalmi aslina tadi bombardir sumping simkuring 8 jam can diibakan keukeuh we budakna we sayeuneuh atuh sing teh ibakan bapak sih sieun Ustaz dan tadi batu sih bade pupusna batu kada eungeuk sakedik tuh jok kitu we yo kebayang we teh mun batu kada eungeuk corona ayeuna kumaha ibakan hayu ibu sabojona ibu hoyong ibakan salaki hoyong gadung pahala ageun terakhir bapak ibakan ieu mun Ustaz tapi kumaha tuh ibu entong loba kasieun sok ibakan kusip duaan kusip jam 12:30 beres teu nana sababna atuh cing yakin pancen nabi lamun jelema maot eta teh geus maot jeung panyakitna sakitu we ente sok sakali deui nya sakali deui dulu nya punten kan ieu terakhir nya kade ieu masna maot diurusna sabab bisi nular ceuk nabi lamun jami ngantungkeun geus maot jeung panyakit cing rek percaya ka saha urang lamun nabi we geus teu dipercaya sakitu we atuh monggo urang teh yang ngikuti nabi tapi nu kieu we geus teu dipercaya sok sakali deui tidak boleh makan sebelum tidur betul ceuk medis tapi ceuk nabi jangan tidur dalam keadaan perut kosong cing rek mana tidak boleh makan sebelum tidur bisi loba panyakit ceuk nabi tong bobo lamun urang rek tong bobo lamun patuangan kosong cing rek mana nabi mah hebat ngajarkeunana lamun bade bobo kudu dahar heula sakitu ibu kabayang bade bobo patuangan kosong bapak eta teh lalawora aya beurit di luhur ge asa tukang tetek eta teh sabab naon ieu masalah maka ikuti nabi tapi jangan di kamar tegak luar biasa kenapa karena itu padahal ahli ilmu kudu ngurangan rasa kacemasan dah ya nomor 2 itu nomor 3 ya so ku bapak insyaallah urang ya ahli pangajian bakal namahan ketenangan hirup besok tenang urang hirup ya kene Bu insyaallah mau ngumpulkeun mantega ti ayeuna puasana ge encan mah kamunan mantega kangen nyeun kue ke lebaran keencan teh puasana ge geus di ayeuna geura ngaput baju di ayeuna geura kasieuna dadangke musim pararinus yang tukang kaputan nanti ayeuna pada gede ngaput pan lebaran lagi encan dan kalau dipake teh seret atuh da gedeung gedean ya tuh jadi jelema teh kitu tos terakhir ayeuna buat apa orang belajar in kuntum shadiqin agar kita dipercaya oleh Allah dan agar kita dipercaya oleh manusia. Ini fungsi belajar. Jadi ibu bapak lamun terus semangat diajar insyaallah dipercaya ku batur. Ya. Dan teu kudu loba gelar teu. Tapi urang boga ilmu, urang semangat diajar, engke dipercaya ku batur. Lamun aya budak sanawiyah imaman bakal diturunkan nya ge engke dipengkerna aya doktor, aya profesor, aya magister di imaman ku budak sanawiyah nuturkeun we imam ruku milu ruku imam sujud milu sujud naon sababna dipercaya ieu budak aya ilmu peukeun diri da mungkin atuh peda sanawiyah budakna nya imamna punya di tukangna doktor ayeuna begitu imam ruku doktor teh kieu dok nahan teu da abdi mah doktor itu mah da sanawiyah nya kudu nuturkeun atuh kepercayaan itu trust manusia itu dipertaruhkan ketika orang belajar. Sekali lagi bapak-bapak ibu-ibu teruslah semangat kita belajar ya terutama di bulan Ramadan
karena bulan Ramadan membuka pikiran cakrawala keilmuan semakin luas, dan ini akan mempermudah hidup kita untuk selanjutnya. Itu mungkin bekal dari Ustaz ketika menghadapi bulan Ramadan ini. Bersih hati di antawisna di mana eta jelema teu era lamun diajar sakitu. Eta teh bagian tina bersih hati. Lamun jelema geus mung diajar, eta teh geus teu bersih hati. Bulan Ramadan akan kita lalui, dan insya Allah Bu, tidak ada perbedaan tahun sekarang. Bulan Ramadan tahun sekarang semuanya sama. Insya Allah tanggal hijrah ya, tong loba pikiran ekonomi tos sakitu heula nya, tos ibu cekap sakitu Pak. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada guna dan manfaatnya.